anu ayeuna di baheula lain beja kun ayeuna lain carita duh Gusti anu maha suci kuatkeun lampa diri rek mulang-mulang ka mana lamun balik balik ka mana hanya anu jadi bapa Gusti anu anu kasaha mulang tarima kamana balik nasukma duh indung anu ngandung aduh bapa kumayuka Bapak nu ngayuga.
celang herang cikahuripan di leuwi. Si patahunan direka napa pantunan kiwari ngan karingaran. Lengiteng kuring lengiteng di kamanakeun ieu di kamanakeun dongeng indah katung biri taraje langit nu asri widadari turun mandi lumesur ti kahiyangan Gusti rumasa diri gagapan kagungan Gusti.
sangat tang tunu jadi ukuran ngampar lemaja jalanan lempah iru di lakona kasih indu awak rengkung di sebab kesesat.